Kirkasana putus cinta tersebina ganing teu aya landongna iwang pendak jeung anjeunna teu disangka teu diduga anjeunku tega-tegana di mana akan salira ke abdi janten terus sejam mengong genten jeung jalmi on waktos anjeunna teh ka abdi lewat telepon wayangan pisah ayeuna teh salah wasa walarna na amri jaitu hoyongna sim abdi mamoal maksa di anjeun geus teu suka abdi marumasa sim abdi teh jalmaina iya kakasih tetentun idaman ayeuna jadi samantan mengitang anjeun kabayang di pangkuan di lamunan siangna janten kenangan wengina janten impian sim abdi geuring emutan sapertos jalmi nu edan tumbuhna tangkal percintaan dianggap akhir kamalangsaan ieu syair landang mana ka abdi nu nyeri mana daripada di lamunan mendingan bikin syairan mung sakieu kaayaan sim abdi keur galau cinta abdi hoyong bahagia sanaos teu jeung anjeunna beres Pak. Beres yang ieu laguna ieu